Bentuk syukur nu asli tergantung jelemana. Lamun alim bita'limihi, kiai kumagaan eta adalah bentuk syukur, teu kudu ngomong. Lamun hiji jelema dibere ilmu ku Gusti Allah, nyana dek magahan ngaji, dek saurang, dek duaan, dek 10, dek 100, lu jelas nyana magahan ngaji, tak eta bentuk syukur. Mun dibere ilmu teu dek dibikeun ka batur, kufur ngaranna. Lantaran aya nikmat pemberian ti Allah teu dek dibikeun ka batur, kufur nikmat. Dibere ilmu ku nyana ku Gusti Allah, tapi teu daek dikembangkeun ilmuna. Geus alim bitalimihi. Lamun aya kiai daek magahan ngaji, eta ngaranna bentuk syukur. Geus syukur teh eta ka murid, alhamdulillah aing aya sia ngabaturan aing ngaji, aing bisa nyodakohkeun ilmu ka sia. Eta ka jelema tah bersyukur ka santri, bersyukur ka jelema nu daek ngahadiran. Hakikatna mah eta teh syukur ka Gusti Allah. Geus eta kudu diomongkeun Gusti Allah, bersyukur ka dinya teh sarua jeung ka Allah. Malam yaskuril yaskurin nas lam yaskurillah. Jelema teh syukur ka manusia, teh syukur ka Gusti Allah. Bentuk syukurna mun dibere ilmu pagahkeun. Nah, santri ngan tilu bae. Mingguan teu jauh ti 5. Kitu ge mun teu hujan. Hujan eueuh hiji-hiji acan. Gas eureun. Kufur ngaranna. Kufur nikmat. Lamun pamarentah biadlihi, syukrul imam biadlihi, syukurna seorang pemerintah adil. Lamun aya imam ti mimiti RT datang ke presiden, tah eta teh ngaranna imam, nyana bisa adil, teu kudu ngomong alhamdulillah, teu kudu ngomong muji ka Gusti Allah, dengan bisa adil geus bersyukur berarti. Eta bentukna bae heulana urang mah bentuk. Geus lamun aya lurah bisa adil, teu kudu loba omong, keur syukur ka Gusti Allah. Aya camat adil, teu kudu loba omong, syukur ka Gusti Allah, ngan ngabentukkeunna dibentukkeun adil ka rakyat. Bupati adil, eta teu kudu ngomong geus. Allah memuji sia keur bersyukur ka aing lantaran aing nitipkeun jabatan ka sia, ku sia dipake jabatanana pake jujur jeung adil. Sia teh keur ngalaksanakeun syukur ka aing dengan pelaksanaan jujur sia jeung adil sia teu kudu ngomong ka Allah, asal ngalaksanakeun adil, adilna imam, syukur berarti ka Gusti Allah. Lamun sugih, lamun nu sugih bisa dakotihi. Lamun aya jelema sugih bisa sodakoh teu kudu ngomong, eta adalah bentuk syukur ka Gusti Allah. Lantaran mun teu boga nyana teu bisa sodakoh. Nah kuari dengan sodakohna berarti keur bentuk syukur ka Gusti, teu kudu ngomong-ngomong ka Allah geus. Henteu kudu asal aya pake miskin tah, asal aya nu butuh tah, eta teh geus berarti syukuran ka Gusti Allah. Sanajan hatena poho ka Gusti Allah, nyana keur ngalaksanakeun syukur ka Gusti Allah. Jadi lamun alim bita'limihi, imam biadlihi, lamun nu sugih bisodaqotihi, etalah bentuk-bentuk syukur. Panjang mun didongengkeun tarifna mah geus teu kudu bae heulanan. Ieu mah langsung ngabentukkeun bae. Bongan aing mah ngajina jeung nu tilok mondok. Jadi haju ka harti panta. Oh, kos kitu. Daripada ngabudah ngomong bae. Lurah loba omong, ai jujur henteu, kufur berarti. Lantaran dititipan jabatan, nah camat teu jujur kufur, polisi teu jujur, abdi abri teu jujur, bupati, camat, kuah bae, gubernur, presiden, eta teh keur ngabentukkeun kufurnya na terhadap nikmat anu dibere ku Gusti Allah. Awas mamalana di akhirat. Mamalana di akhirat. Wari jadi menteri titipan ti Gusti Allah sarua jeung kieu Muhaimin, menteri naon ngaranna? Atau ayeuna mah menteri gitu agama sangan ngaran menteri agama. Oh, teh si Surya bener teh henteu teh si budak. Acak-acakan sana agama ini di dunia. Aduh. Surya cak Gusti Allah. Dharma 2 Ali tiluan berarti. Aing titip jabatan kementerian sia teh dijadikan menteri agamanya kade hiji ulah digunakeun ku maneh pake jang partai maneh P3, ulah digunakeun pake organisasi, ulah digunakeun pake ieu mah secara nasional titip aing ka sia. Jujurkeun jeung adilkeun teh kudu loba omong, asal sia ngalaksanakeun bentuk syukur ka aing geus aya, aing bakal mere la azidannakum. Lamun sia henteu jujur teu adil, kufur nikmat berarti sia, aing geus nyadiakeun neraka jahanam jang si iya lain jang sasaha. Teu aya sumput salindung aing mah nyieun tes dua bae sorga jeung neraka. Sia jujur sorga, sia teu jujur neraka. Nyahoun masyarakat kekabehan mun sia di akhirat lantaran di dunia teu jujur haju sia di akhirat dikasorgakeun aing cak Gusti Allah pasti didemo ku masyarakat. Embung aing. Mata ka Allah mah malah nu demo. Hai Presiden SBY, engkau telah diamanati oleh seluruh bangsa Indonesia, rakyat Indonesia 200 sekian puluh juta memandang dirimu, hai Presiden. Dan di dalam negara ini macem-macem yang harus dilindungi, mulai dari papan atas sampai papan selem kelem. Kabeh ieu teh ku sia teh kudu sing hade. Sia teh kan boga cabang-cabang jeung ranting-ranting melalui sub-sub, mulai diatur oleh kementerian-kementerian, bila perlu tambah deui menteri besi kurang ngelolana. Kadituna terus aya gubernur per provinsi, aya kabupaten, bupati per daerah tingkat 2, aya jang ngembangkeun kejujuran jeung keadilan sia, aya kecamatan. Kabelah dituna jang ngembangkeun kejujuran jeung keadilan sia, aya desa, aya erat. Tah. Sok laksanakeun ku sia kade titipan ieu teh presiden teh. Sia jujur, sia adil, aing nyadiakeun sorga. Sia teh jujur, sia teh adil, aing nyadiakeun neraka. Sakitu bae. Andai kata masyarakat ku aing ditanya, jujur henteu, cak masyarakat henteu, ku aing moal dikasorgakeun sia. Aing teh deuk nanya, padahal aing nyaho, aing pepan pangeran, tapi tetap saksi mata. Tah ieu nu bakal ditanya, lamun sia teh jujur SBY, hai ku aing dikasorgakeun, aing di demo. Jore amat pangeran Allah di demo. Ku si Alek, ku si Udin, Jepri. Itu bagus. Nu mantak moal aya be. Amal nu henteu dibales. Amal bagus, balesanna bagus, sorga. Amal goreng, balesanna goreng, neraka. Janji aing. Padahal mah hak peto aya di aing. Sanajan maksiat bae ku aing deuk kasorgakeun mah tuh kumaha aing we aing. Sarua jeung baju sia. Baju ieu teh tiru ku daki dek dika lamarikeun we atuh kumaha sia bae nu sia. Ieu geus nang istrika tapi na dek diteundeun di luhur hau atuh kumaha sia bae. Jabatan manusia ieu ngan meureunangan saimah-imah demo. Tak, kunaon? Ai itu nu can diseuseuh dadabud itu dibawa ka jero lamarikeun ai ieu meunang istrika kunaon dikahaukeun. Kumaha abah bae jeung nu abah. Bah, abah abah kudu kagrogolkeun we nya. Emang kunaon? Salah nempatkeun bah. Ai sapatu sok da di hulu apa di suku? Di hulu. Bener ieu. Eh kopeah di hulu apa di suku? Di suku. Atuh bener ieu mah abah mah dosisna tinggi kuduna ieu mah. Tah, berarti kan teu adil. Lamun sapatu dipake di suku adil, lamun sapatu dikahulukeun teu adil. Lamun kopeah dikasukukeun teu adil. Tah, kuari teh kos kararitu tah lamun kurang dibuka mah jelema teh loba nu teu araradil. Nah ieu balikan deui aya nu bentuk syukur, syukur teh geus teu kudu ku omong, langsung digawe. Boga ilmu urukeun bentuk syukur ngaranna. Langsung ka bentuk bae mah. Lamun jadi pamimpin ku adil bentuk syukur geus teu kudu loba omong. Lamun boga harta ku sedekah bentuk syukur. Langsung teh ku Allah dibere sorga-sorga bae geus. Dibere sorga geus ngolowong ya sasabadarna mah ieu lurah teh geus babari jasa tinggal ngalengkah doang ka sorga. Tinggal ngalengkah doang plak sorga. Lurah mah babari jasa asal bebeneran urusan rakyat. Ketika teu bebeneran urusan rakyatna wayahna ka sorga mah ka sorga. Ya di sate sakedeung. Bangsa 1999 tahun lah. Kaya antara muji jeung syukur. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard Wa ja'ala zulumati wan nur. Tsumma alladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Suratul An'am makkiyatun utawi kilaiki ku surah Al-An'am makkiyatun iku kang bangsa Mekah illa wa ma qadarullah angin ayat wa ma qadarullah al-ayati salas tutugakan sira ing sakeh ayat kang tetelu wa illa qul ta'alu lan angin ayat qul ta'alu al-ayati salas tutugakan sira ing sakeh ayat kang tetelu wa iya lan utawi ya suratul an'am mi'atun iku 100 wa khamsun lan 5 aw situna tawan situna ayatan lan 60 ayat. Bismillahirrahmanirrahim kalawan nyebut jenengan Allah sifat ya Allah Ar-Rahman kang maparin nikmat gede ya Allah ing dalam dunia Ar-Rahim tur kang mapalin ciri nikmat cilik ya Allah ing dalam akhirat balak. Alhamdulillah wallahu alam bimuradihi utawi jinis puji wa huwa lan utawi hamdu alwasubil jamili ku sifat kalawan kang elok bitun iku kang tetep lillahi kadue Allah wa halil murad lan anadah utawi kang den karepaken alilamu iku ngaweruhaken bidzalika kalawan mangkono alhamdulil iman bihi kadue iman bihi kalawan alhamdulillah awisana ubihi atawa ngalem bihi kalawan hamdu au huma atawa utaya iman lan sana iku ihtimalatun iku sake kaihtimalan apya dua kang utawi leuwih maedahkeunana ihtimalat iku asadisu kang kaping telu golahu Syekh ngucap ing kaul sapa Syekh Jalaluddin Al-Mahali. Suratil Kahfi dalam surat Kahfi. Alhamdulillah allazi khalaqa kang ngadamel ya Allah atawa allazi ing sakhe langit wal arda lan bumi khassahu manangtukeun ya Allah ing karone sabawati wal ard bizikri kalawan den tutur li annahuma kana satuhune karone samawati wal ard a'zamul makhluqati iku kang leuwih agung-agung sakhe kang den damel linazirina kadong kang ningali kabeh. Wa ja'ala zulumati lan dadeakeun ya Allah ya khalaqa tegese gadamel ya Allah az-zulumati sakhe pepeteng wan nur lan cahaya kullu zulmatin wa nurin tegese ing sakabeh pepeteng lan cahaya. Wa jama'ahuma lan ngajamakeun ya Allah ing lafaz zulmah duna wale oranana nur likasati asbabiha karena akeh pirang-pirang sababe zulmah. Wa hadza min dalaili wahdaniyati wa hadza lan utawi kilaiki ja'ala zulumati ku saking pirang-pirang dalil sifat tunggale Allah. Tsumma alladzina kafaru kari-kari utawi akeh kang pada karupur ya alladzina kabe makiya bi hadza dalil sebaratane jumeneng ikilah dalil bi rabbihim kalawan pangerane alladzina ya'diluna iku meng wa ya alladzina kabe yusawuna garo tegese madakeun ya alladzina kabe ing liyane rabb bil ibadati ing dalem ibadah. Walladzi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalum musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wallahu a'lam min maradihi wa Allah iku alladzi khalaqakum kang ngadamel ya alladzi kum ing sira kabeh mungtinin saking dut yakhluqu bi khalqi abikum kalawan ngadamel bapa sira kabeh Adam tegese Kangjeng Nabi Adam minhu saking tin summa qada kari-kari netepakeun ya Allah ajalan ing ajalakum kadue sira kabeh tamutuna ing dan tihaite kang pada marati sira kabeh ing dalam narika narima tutuge ya ajal wa ajalum musamman dan utawi ajal kang den sebut madrubun iku kang den dadakeun indahu ing dalam sanding Allah li ba'dzikum kadue den tanyakeun sira kabeh summa antum kari-kari utawi sira kabeh ayyuhal kuffar wa eling-eling pirang-pirang kafir tamtaruna iku mang-mang sira kabeh tasyukun tegas marang mang sira kabeh fil ba'si ing dalam ba'ts bada ilmikum ing dalam sahusena weruh sira kabeh annahu ibtada ing satune Allah iku ngawitan ya Allah khalaqakum ing ngadamel sira kabeh wa man qudira alal ibtida'i fa huwa alal i'anati aqdaru utawi zat kang kawasa yang maningatase ngawiwitan bahwa kumakote yang man alal i'adati ngatase ambalani iku aqdaru kang leuwih kawasa. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Allah alam bimuradi wa huwa lan utawi al muttasifu bi sifatil mutaqaddimah iku Allahu Gusti Allah mustahiqun lil ibadatika yaiku kang narimbung kahakadue den ibadahan bis samawati ing dalam sakae langit wa fil ardi lan ing dalam bumi ya'lam muninga ya Allah sirrakum ing rahasia sira kabeh wajahrakum lan jahar sira kabeh ay ma tusirruna wa ma tujhiruna wa ma tajaruna bihi bainakum tegese ing barang kang nyamarkeun sira kabeh lan barang kang ngalahirkeun ngadengakeun sira kabeh kalawan maing dalam antara sira kabeh wa ya'lamu lan uninga ya Allah ma taksibuna ing barang kang ngausaha sira kabeh tamaluna tegese migawe sira kabeh min khairin wa syarrin saking kebecikan lan kaalaan wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Allahu a'lam bimuradihi wa ma tatihim lan ora netekahum ing ahl Mekah ay ahli Mekah tegas ay ahli Mekah tegas ahli Mekah min ayatin opo ayat utawi min zaidatun iku zaidah min ayati rabbihim kang tetep saking sake ayat pangerane ahli Mekah minal Qur'an saking Qur'an ilakan wangane ahli Mekah ana saking ayat iku kang mengo kabeh muridina iku kang mengo kabeh. Faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fasawfa yatihim anba'u ma kanu bi fasawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Allah alam bimuradi faqad kadzabu maka teman-teman ngagorokeun ya ahli Mekah kababil haqi kalawan bil Qur'ani tegese kalawan Qur'an lamma ja'u samangsa teka ya aku ming ahli Mekah fasawfa yatihi maka besok bakal tukaum ing ahli Mekah amba wa apa pirang-pirang akibat awakibu makanu tegese pirang akibat barang kang ana ya ahli Mekah kabeh kalawan ma iku yastahzi'una ngaguguyon ya ahli Mekah kabeh. Surat. An'am. Beres surat Maidah urang ayeuna nyorang kana surat Al-An'am. Al-An'am eta hartina pirang-pirang hewan ingon-ingon, hewan ternak. Di jerona rek nyaritakeun nu patali jeung hewan ternak. Ieu ayat ieu surah Al-An'am kagolongkeun kana surah Makkiyah. Bangsa Mekah hartina Mekah teh diturunkeunana Kangjeng Nabi memeh hijrah ka Madinah. Setiap ayat, setiap surat nu diturunkeun memeh hijrah ka Madinah rek di mana bae diturunkeunana eta disebut ayat Makkiyah. Di mana-mana ayat-ayat surat-surat nu diturunkeun sabada hijrah ka Madinah disebut ayat Madaniyah. Jadi lain berarti kudu di Mekah bae diturunkeunana. Sebab asbab nuzulna mungkin di Mekah, mungkin di Taif, mungkin bae di Madinah, mungkin bae di mana bae turun ayat nama. Ngan Kangjeng Nabina memeh hijrah ka Madinah ta eta teh keur cicing di Mekah seluruh ayat-ayat nu turun di mana bae disebutna Makkiyah. Itulah mustalah tafsir. Ngan aya genep ayat hiji illa wa ma qaddarullaha. Pikeun katilu ayat jeung ayat qul ta'alau tilu ayat genep berarti eta mah ceuk ahli tafsir sebenarna mah ayat Madaniyah. Nyempil di jumlah ayatna aya 165 atau aya 166 ayat. Geus we ti mimiti kuari nu kolot bae balik ngaji di talak. Balik ngaji di talak. Jadi urang teu karasa saminggu boga saayat, dua ayat di talak. Teu karasa 5 tahun sabaraha puluh ayat. Itu kudu ngedekluk we urang ieu asal ngaji ka dieu talak, sok ngaji ka dieu talak. Kiai cenah mun ngabejana ti keur ieu mah. Atuh mantak naon ti kuari bae mimitian coba ulah ti keur ieu hayang nyaho coba. Engke bakalna aya evaluasi asa menang 6 bulan dites. Saha nu katalar beneran lulus, anu teu katalar teu lulus. Artina kalulusanana nu katalar menang 6 bulan ya ti surat ieu engke menang sabaraha ayat urang eta talar kaharep saurang-saurang anu bisa bisa balik nu teu bisa ngendong di dieu. Nurutan keur di SD. Ebrek cek jero teh ngeunaan ngendong di paraban ku kiai. Masya Allah. Iyalah surat Al-An'am. Di jerona aya mafatihul gaib, kunci-kunci kegaiban. Wah, iya iya. Sugan we aya kunci jang mukakeun gunung di jerona aya emasan. Sia mah nu karitu bae kan pikiranana. Mantak wani ngeridit ge eta nu geus kitu resep karena dunia. Surat Al-An'am diturunkeunana model jumlatan wahidah sekaligus. Ayat-ayat anu aya di surah nu lain mah kadang diturunkeunana nungtut, tapi surat Al-An'am ieu mah sekaligus diturunkeunana sebanyak 165. Ketika ayat ieu surat Al-An'am diturunkeun dibawa ku malaikat Jibril diiring ku sab'una alfa malakin, 70.000 malaikat diiring. Bahkan aya anu khusus 12.000 malaikat ngiringkeun ieu ayat. Aya hiji ayat nu diringkeunana ku 12.000 malaikat, lain leutik-leutik ayat. Masya Allah. Iyalah bakalna aya mafatihul gaib. Muhara ieu mah. Lain leutik-leutik ayat, ribuan malaikat ngiringkeun ketika diturunkan ayat ieu ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cek Sayyidina Anas bin Malik qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuzilat suratul An'am ma'aha mauqibun minal malaikah. Kangjeng Nabi kantos jarios ayat ieu surat Al-An'am ieu diturunkeun luar biasa disertai ku malaikat sadama bainal khafaqain. Katutup ieu ieu. Langit katutup ku malaikat lantaran ayat ieu surat Al-An'am ieu turun. Jadi nyana menghargai menghormati karena surat Al-An'am ieu sehingga malaikat nutup pajajahan langit. Masya Allah. Muhara pasti mah manjur jasa mun pake pelet kajian hukum. Muhara lantaran ieu mah. Ya Allah. Tika bin Mahba non ki Ka'bul Ahbar nyaritakeun Fatihatut Taurat, Fatihatul An'am, wa khatimatuha khatimatuhu. Lamun urang teu pernah maca Taurat, sebenarnya awal kitab Taurat eta awalna ieu surat An'am. Tungtung ge tungtung surat An'am. Jadi di kitab Taurat teh diawali ku awal surat ieu, tungtungna dina kitab Taurat tungtung surat ieu. Dina kitab Taurat teh kos kitu, kitabna nu dicekel ku para Yahudi mun asli. Ngan kuari mah neangan nu asli teh hese. Ieu lah. Luar biasa ieu mah kita naon surat Al-An'am lain bantrak-bantrakeun, bahkan aya man qara'a salasa ayatin min awali suratil an'am ila qawli wa ya'lamu ma taksibun. Saha jelema nu maca 3 ayat bae dimimiti surat Al-An'am tanu tadi alhamdulillahilladzi itu khalaqas samawati wal ard tepikeun ka ma taksibun ke nu kurang bakal kapanggih tadatang kadinya tah dibaca 3 ayat eta. Ngaye wakalallahu lahu arba'ina alfa malakin yaktubuna lahu mita ibadatihim ila yaumil qiyamah. Ku Gusti Allah bakal dipasrahan 40.000 malaikat. Pohara 3 ayat doang. Mentak ayat-ayat Al-Qur'an teh parohara sebenarnya mun urang nyaho. Seperti kulhu dibaca 3 kali sarua jeung saquran. Hendak lamun ngariung teh mun hayang tamat Quran 3 bae kulhu. Sarua jeung tamat Quran. 3 kulhu sarua jeung saquran. Mantak berkatna kudu gede. Sebab sarua jeung maca Quran eta. Masya Allah. Iya ayat lain letik-letik ayat ya bae. Nyeh nu kurang dibaca ieu surat Al-An'am pohara jasa. Geus keistimewaanna mah hiji tadi mun dibaca 3 ayat bae ieu diwakilan di pasaran 4.000 malaikat, 40.000 malaikat. Nuliskeun manehanana kana ibadahna jang eta jelema tepikeun ka poe kiamat. Jadi nu 40.000 malaikat mah nuliskeun ibadah terus datang ka poe kiamat. Wah, ieu mah jaminanna ge sorga bae geus 3 ayat. Mentak mulah ditinggalkeun nu 3 ayat ieu. Wah jasa. Bahkan lamun aya setan dek ngalirukeun, dek ngawaswaskeun, dek ngajerumuskeun ka manehanana mun urang sering-sering maca ieu nu 3 ayat ieu datang ka maksibun ayat naon kitu ma taksibun, na ieu setan ge moal kuateun. Moal kuateun deh pokona mah. Dek di naon kitu ngaranna pengkolkeun ku setan. Cek setan teh nyokot deui bae motor. Ngridit. Ya nu itu ge aman pan. Kiai ngomong haram teh bohong. Buktina sia kan katutup nyokot deui bae. Eta setan tah kos kitu. Baik bungkeulekan maupun bisikan hati. Nu bungkeulekan mah bisa dicabok ku urang babari. Tapi ieu ye anu di jero hate. Eta teh lamun urang sering-sering maca ayat eta moal. Ah, naon atuh make jeung ngeridit-ngeridit. Mun boga duit mah meuli, malah-malah sapira dunya atuh. Eta bisa kos kitu tah. Nah, ieu lumayan ye. Berarti ieu ayat pohara ieu. Jadi berarti jang niiskeun hate, jang supaya ulah kagoda ku setan. Ikan urang setan ieu ampun jasa ieu mun kadeuleu mun loba jasa nu gelut jeung setan. Kelantaran setan teu kadeuleu, jadi urang teh tenang-tenang bae. Setan teu kadeuleu jadi tenang-tenang. Mun setan kadeuleu meureun wah di sisi jalan nu gelut jeung setan loba jasa. Loba jasa. Teu kadeuleu hana setan teu kadeuleu. Insyaallah aja urang na elehan bae ku setan. Eleh bae ku setan. Boro-borona naon teh ulah neuleuh awewe bae ulah neuleuh awewe. Asal lu sugan ingat bahwa ieu teh henteu meunang henteu biasa bae. Biasa bae hate teh ditutupan ku setan. Deureuh anu ngora mun kolot. Betah bae. Betah nu kolot teh neuleuh. Kobo nu putih mah tuh atuh terlena. Sangkilang umur geus 80 tahun ya atuh nya waduh. Cek jana lain deui jeung nu di imah. Surat Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala dhulumati wan nur. Tsumma alladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Wallahu a'lamu bimuradi. Alhamdu sadaya puji lillahi tetangtu ka Gusti Allah. Mun urang ngabahas make bahasa alat mah atuh babari. Alhamdulillah teh bisa dijadikan lil istighra kulul hamdi atawa lil jinsi jinsul hamdi atawa lil ahdi alhamdul ma'hud fi zihni. Nu jelas masa kabeh puji berarti mun ngabahasakeun sakabeh puji-puji teh loba. Namun cek ahli usul mah lain kitu. Alhamdu teh eta alhamdu teh mufrad mu'arrafun isi mufrad ditendenan alif lam eta teh yufidul umum. Geus al mufrad al mu'arraf yufidul umum, mufrad mu'arraf eta maedahkeun kana umum. Geus nyamun nyaritakeun umum berarti loba. Geus sakabeh puji bahasana jenis puji bahasana loba berarti tinggal aya sabaraha, ternyata aya opat. Aya puji qadim alal hadis, mujina Gusti Allah ka makhlukna kos puji Allah ka Kangjeng Nabi Ayub innahu awwab. Kangjeng Nabi Ayub mah langsung dipuji ku Gusti Allah lantaran nyana mah dibere panyakit nu sakitu poharana ge teu pernah nyebut aduh-aduh acan. Teu pernah Kangjeng Nabi. Biasa bae. Biti borok, sanggeusna borok terus aya bilatungan beak awak aku bilatung bau bau. Cobaan teh teu kira-kira ka Rasul mah kos kitu bae. Apa pernah nyebut adun teu? Doang itu pernah. Doang teu pernah. Allah bae Allah, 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 Allah. Ngan hiji doang ketika aya bilatung nu endek kaletah usul ka Gusti. Hampura Gusti, lain abdi embung. Dicoba ku Gusti bilatung datang kaletah ngan mun letah kena bilatung abdi teu bisa nyebut ngaran Tuhan sakitu bae. Ieu mah usul teh sakitu bae. Urang mah kakarak lieu saeutik. Oh. Aduh, ngedengu. Datang ka tatangga nanya geus aya teh si kebo ngadu tah naon ngadengu. Tah kakarak dibere rieut doang. Kakarak dibere rieut doang geus ambalaya keluarga geus. Pon. Dibere urang rada darah tinggi saeutik sadesa nyahoeun kabeh. Sadesa nyahoeun. Tambah geus kuari mah aya diabet sakabupaten nyahoeun. Lantaran nyanana kokoal auh-auhan aduh-aduhan. Jauh jasa jeung Kangjeng Nabi. Matak dipuji ku Kang ku Gusti Allah innahu awwab. Ayub mah hamba aing nu loba babalikna ka aing. Tuh puji qadim alal hadis. Aya deui puji hadis alal qadim mujina makhluk ka Gusti Allah atuh urang muji unggal poe ka Gusti. Aya puji hadis alal hadis urang muji ka pada urang kasep amat, ganteng amat, geulis amat, barahan amat dan lain sebagainya. Eta nu Allah kabeh kieu. Aya puji qadim alal qadim mujina Allah ka Gusti Allah. Cak Allah teh pan aing mah Maha Rohim, aing mah Maha Gopur. Muji Allah ka Allah. Zat aing Maha Rohim, zat aing Maha Gopur. Ta eta puji qadim alal hadis, puji hadis alal hadis, puji hadis alal qadim, puji qadim alal qadim. Wabeh nu Allah. Lain urang. Geus anan Allah ketika urang hayang dipuji musyrik. Ngaranna syirkul khofi. Hayang ka alam teh ngaranna ria, ngaranna syirkul khofi. Urang salat hayang ka alamna ku makhluk syirik khofi. Moal digajar siksa. Lantaran nu nitah salat saha? Gusti Allah. Nu ngagerakeun salat saha? Gusti Allah. Nu mere tanaga saha? Gusti Allah. Nu mere ilmu kana yen eta salat teh wajib saha? Gusti Allah. Kunaon aya dilaksanakeun hayang ka alam ku pimitohaeun. Ih, cek Gusti Allah aing nu nitah sia hayang ka alamna lain ka aing. Cokot Gusti ganjaranna ka ditu di neraka tuh. Tah eta syirkul khofi. Pan puji teh nu aing kabeh ge mentak alhamdulillah sakabeh puji eta tetep ka Gusti Allah. Sadaya puji, rek puji qadim alal hadis, pujina Allah ka makhluk, rek puji hadis alal hadis, pujina makhluk ka makhluk, rek puji hadis alal qadim, mujina makhluk ka Gusti, rek puji qadim alal qadim, Gusti Allah ka Gusti Allah, nu Allah kabeh. Urang mah teu boga nanaon. Ulah yang dipuji. Ese jasa, ese jasa. Yang dipuji ku gagah ai gagah nu saha. Dicabut sia ku Gusti Allah, gagagahan sia nu sia hayang kapuji ku gagah sia isuk pake teu dicabut. Bahaya. Aing mah hayang dipuji teh kulantaran jabatan aing luhur ai jabatan nu saha isuk pageto lain jabatan ada bae dipodaran sia. Balok tinggal balok sia tah dina pundak. Leg-leg ku sia balok. Hayang dipuji kulantaran sugi ai harta nu saha nu Gusti. Ai sia hayang dipuji ku kasep ai kasep nu saha nu Gusti. Ai nu sia nu mana eueuh nu siaan. Hayang kalem mah ulah kumaha ka aing cak Allah. Lantaran sia boga ilmu, ilmu aing eta teh cabut sia ku aing ilmu. Insyaallah. Sia hayang kalem ku gagah, gagah dicabut sia bahaya sia. Sia hayang kalem ku sugih, cabut ku aing harta sia. Awas lamun geus dicabut ku aing, deuk ka mana sia montayang. Deuleu mantan lurah nu ngajopak ku ari teu boga nanaon. Baheulana mah gede hulu. Deuleu di unggal lembur. Teu kudu disebutkeun ngaran-ngaran. Deuleu mantan camat. Nu kamari ieu kakalayangan kakoloyongan paeh boro-boro boga mobil, motor kempes teu boga. Teu kudu dicaritakeun ngaranna. Deuleu mantan bupati. Hina, deuleu mantan presiden. Hina, apakah Soeharto mulia keur mah hina. Cabut ku Allah maziahna. Awas ya, nu deuk dibanggakeun ku sia teh mana? Nu aing kabeh ge alhamdulillah. Sadaya puji kagungan Gusti Allah. Iyalah bahasa muji ka Gusti tapi make bahasa na make bahasa khobariyah. Bahasa teh ieu teh bahasa carita. Tapi insyaallah nu dimaksud mah geus cak tukang ngaji mah khobariyatun lafzan insyaallatun maknan. Nu teu pernah mondok tek tek ceuli datang ka ngarti bae ge. Tek tek ceuli. Moal ngarti teh geus bahasa kos kitu mah ngodok atuh sararia. Sia teu kaburu mondok anak ulah datang ka teu nyaho nya sakitu-kitu acan. Tah ieu teh lamun cak nu mondok mah khabariyatun lafzon insya'iyatun maknan. Ngabahasakeun nama khabariyah ngabejakeun doang, tapi nu dimaksud nama lain sakadar ngabejakeun, muji ka Gusti Allah ku make bahasa ngabejakeun. Indah jasa, takos kitu teh indah jasa. Mantak santri mah asal geus panggih kos kieu masyaallah seuri bae. Seuri bae nya mah. Mantak siga deh besi aya kiai nu di imahna seuri bae. Stres. Lamun keur ngutak-atik masalah emang teu senyum kiai atau senyum. Kieu bae nya. Dikutak-atik ku nya make alat. Oh iya iya iya. Aja make ilmu ma'ani. Waduh, kabila agak bener dimantekan. Dan mantak kurangnya nurutan di engke di. Bener bener bener. Cek pamajikan naon ka teu kaharti aing. Aduh Gusti ya Allah. Iyalah khobariyatun lafzan imsyayatun manan. Di mana kanyahoan khobariyahna? Panrangkayanana mubtada khobar. Alhamdu jadi mubtada, lillahi nakdirkeun isim jadi khobar. Geus rangkaian mubtada khobar mah atuh tah mangarana khobariyah. Zaidun qaimun nyaritakeun bahwa Ki Zaid teh nangtung, nyaritakeun Ki Zaid nangtung ieu ge nyaritakeun puji teh kagungan Allah. Ngan sakadar nyaritakeun bahwa sadaya puji teh kagungan Allah, Aisyana muji henteu? Aisyah muji apa henteu? Ieu mah dongeng carita bahwa puji boga Allah, Aisyah muji henteu? Ka dieu sia, ka dieu sia. Ieu bahasa aing, ieu bahasa muji teh kos kieu aing mah. Ngan isin aing lamun ngabesakeun bahasa hayang. Geus ta'adub ka Gusti Allah, aing mah bahasa muji teh kos kieu. Lantaran isin pun tapenta ka Allah, geus nyaritakeun doang gede-gede nama menta. Oh, kos kieu bae, Assalamualaikum, Waalaikum jehe sia anak ye. Ka bapak datang. Ih, sehat alhamdulillah, Pak. Lain sehat-sehat deui aya awak mah. Ai sia aya naon ieu? Kieu, Pak. Anak nu hiji deuk sakola. Duit teu boga. Dongeng kan tah ngaranna dongeng kan. Dongeng eta kos kitu tah. Aju kuari ieu adina merjel deui. Aduh, rumah sakit can kabayar, Pak ieu. Kuari ge di rumah sakit keneh. Aju itu tuh nundek nyawa deh minta surubuk can aya duit. Eta kan dongeng. Teta bapak teh geus kudu nyaho mentas ya berarti ka aing. Lain dongeng doang eta nu dimaksud apa, Pak? Nah, Pak. Oh, lain kieu jadi bapana ge deui bloon kabehan pan lamun kieu mah. Oh, sia dongeng kos kitu atuh heueuh, Pak. Atuh geus dongengkeun bae di hareupeun aing ku sia. Itu bapak da goblok anakna atuh. Eta mah kos kitu mah teu nyaho bahasa. Teu nyaho bahasa. Atuh kudu surti si bapana. Oh, jadi si anak saya di rumah sakit teh pamajikan di rumah sakit keneh can kabayar. Nu geus kabayar karek 2 juta kabehna 8 6 juta deui, Pak. Juk atuh ieu nu ieu muriang deui tata kakana nu orok. Itu minta surubuk sakitu doang. Naon deui? Geus tungguan atuh. Tah eta bapak hebat anu kos itu. Eta bapak hebat, ketunggan bawa ka mana? Ya, datang mau martil. Bahasa bilagah teh kos kitu indah jasa. Jadi teu kudu menta, bah, Masya Allah, ulama tulungan bae ye di rumah sakit sakit tuh eta enek ka bapak. Eta enek eta ulah ka bapak mah teu kudu kitu dongeng bae da hareupeun bapak. Oh, atuh pan sia teh patalina jeung aing kolot, ai sia kasusahan atuh berarti solot ge milu susah. Geus bae atuh kono mah tungguan heulanan. Ai sia boga surat sawah henteu? Bu eta bae jual heulanan. Teh kolot blon eta kos. Lain nambahan sawah. Pan kunaon itu batu nu aya bae duit abah. Lain nu aya. Aing itu hayang peperet dina sawah sia sarua. Sugan bae ku sia dijual malu aku 20 juta, sia butuh 10 aing 10. Beuh, cak kolot cak anakna. Puyeng aing boga kolot ka sia. Tah, Eta teh kos kitu. Okos urang bahasa untuk merobek hati wanita. Tidak usah tokmol aku cinta padamu. Ha, tah teu bisaeun tah mah kos kitu mah tuh. Tidak teu bisa, cukup ku sakieu doang ge. Jika aku melihat wajahmu, hatiku merasa teduh. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Aduh. Setiap saat bayangmu selalu ada di hadapanku. Masya Allah. Sejuta bintang di langit, satu yang bercahaya. Sekian Udin. Aduh, eta awewe membaca kitu dah. Aduh, robek hatiku sekian. Tah eta teh menta, eta teh bahasa kos kitu teh memuji ngaranna. Memuji ngaranna, teduh hatiku jika aku melihat wajahmu. Eta teh memuji ngaranna, di jerona mah berikanlah secuil cintamu. Aing siap atuh geus pinteran sia, aing mah bugunan di sia. Emang keur dongeng doang ieu, keur dongeng kitab ieu. Teh aya bahasa khobariatun lafdon imsayatun manan pajang jadi dongeng tak ku ngaji mah jadi blak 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 we ngeunaheun. Mantak pondokeun anak. Kumaha rada jihabek. Ieu tah bahas kos kitu bae ge angel tah. Jadi lamun geus ngaji mah sebenarnya mah ieu mah kudu tukang ngaji mah kulantaran ieu mah loba nu teu ngaji supaya nyaho. Eh nu geus masantren mah atuh kos kieu mah geus ipis ngan haju poho deui. Islamun ngabahasakeun in khobariyatun lafdhan insyayatun maknan berarti make hiji kalimah lain pada aslina atuh majas. Mulai geus tah majas tah. Ngageserkeun kalimah tina makna hakiki kana makna majazi per kalimah kuari mah per kalam pasti kadituna majazna ieu adalah tamsiliyah atuh beda kena kadituna tuh lamun per kalimah majaz teh pasti isti'arah, mun teh isti'arah teh majaz mursal. Oh ieu mah kan per kalam, rangkaian mubtada khobar, rangkaian syarat jeung jawab, rangkaian dan lain sebagainya. Oh jadi beda ke ngagunakeunana ngalaksanakeun ngan tetep majaz kos kieu teh majazuhum kalimatun ustumilat fi ghairi aslihin law qad wudiyat qad wudiyat ngeunaheun deuk pake Samarqandi al majaz huwa dah dereng-deng atuh babari mentak ngeunaheun mun urang mondok. Ieu teh maksudna mah ana unsiul hamda pi maksudna mah abdi teh ngabuktikeun muji ka Gusti ku bahasa carita sarua jeung kitu. Sarua jeung tadi anak sabenerna mah kula teh deuk menta ka bapak ku bahasa dongeng. Tuh jadi lamun kolotna pinter dongeng eta lain ditanggap naon deui sia, naon deui teh, naon deui, naon deui, naon deui atuh aing karunya ja ka sia. Cak anak karunya sih teu mere belon. Aduh. Masya Allah paling engke dijawab. Pujianmu dan rayuanmu luar biasa. Hatiku telah robek. Luar biasa. Aku pun sama seperti engkau Udin. Sebelum engkau mengirim surat kepadaku, wajahmu telah ada di hatiku. Namun maaf, galedek datang, jeger. Aku telah dijodohkan oleh orang tuaku. Wah. Walaupun demikian tetap cintaku padamu. Balas deui, kutunggu jandamu. Ieu kudu kararitunya, hararese ya urusan. Ih gara-gara alhamdulillah ya. Masya Allah. Ini teh bahasa setik mah alhamdulillah. Nu mantak moal aya khutbah paling hebat eta diparake ku kabehan ja Kangjeng Nabi ge mun khutbah eta alhamdulillah Alhamdulillahilladzi jalla wa ala, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah be. Tanu sok kurang pake make alhamdulillah kurang hebat. Atau bisa bae deh kuku hamdan, ahmadu dan lain sebagainya. Tapi moal aya nu leuwih ti alhamdulillah. Sebab bahasana lemes luar biasa, muji pakai bahasa carita. Masya Allah. Aya muji hamdu. Ieu di dieu wa huwal wasfu bil jamil. Lugot teh cek lugot ma al wasfu bil jamil ku bahasa. Urang memuji ku bahasa kasep amat lugot ngaranna. Urang memuji gelis amat lugot, barahan amat lugot ngaranna. Lantaran ai cek istilah ma fa'lun yunbiu an ta'zimil mun'im bisababi qaulihim mun'iman. Pagawean anu timbul tina ngagungkeun ka nu mere nikmat ku sebab eta teh mere nikmat. Jadi ieu mah urang make pagawean tak ieu kakarak pujina, ieu puji istilah. Urang teh dibere ku Gusti Allah jadi manusia, dibere ku Gusti Allah sehat, akal sehat, pikiran sehat, jag-jag waringkas. Kuari urang memuji ka Gusti Allah, ku sungut doang mah bahasa tama. Barahan amat Gusti Allah. Luar biasa istimewa Gusti Allah, Maha Rahman Maha Rahim, Maha sagala-gala. Eueuh nanaonan sakitu mah. Teu kudu make bahasa kos kitu. Dur, zuhur, wudu, salat, teu ngomong nuhun Gusti, teu ngomong, pake pagawean eta teh muji nu paling istimewa mah kos. Teu kudu ngomong, urang datang ka imah dunungan urang. Teu kudu diomong, dunungan mah luar biasa barahana ka abdi. Geus luar biasa beberean teh ka abdi teh geus hese nyaritakeun anak. Ulah ngomong kitu ka dunungan mah, tembongkeun pagawean sia di hareupeun dunungan, rasa syukur sia ka dunungan sia, muji ngaranna. Begitu datang ka dunungan, langsung ka dapur. Bersihan ka dapur, kote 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 kote. Terus bersihan jukut-jukutna, sasapu, ngepel dan lain sebagainya. Eta teh kan memuji rasa syukur tidak pemberian si dunungan. Geus beres, kue bersihan. Cak dunungan garong atuh ieu mah. Tak eta muji daripada ngan ku sungut doang. Ngan dibere ku sungut doang, eueuh tapak di mata dunungan. Tapi ketika datang sasapu, koret dan lain sebagainya, eta teh geus muji. Cak dunungan, Masya Allah, kamari dibere 100.000 bagi imah jadi bararesiki, katut jeung kue-kue beresih. Dunungan mendingan mana tah ngan omong doang jukut nyembrung. Daripada teu ngomong, maningan nu teu ngomong tapi jukut lesah, maning mana? Atau maning nu lesah. Ngan dibere omong doang, jukut nyembrung, tai kotok ambalaya pan. Di dapur mararacet kompa dan lain sebagainya. Aing dibere omongan doang. Teu ngeunaheun, tapi begitu datang ka dunungan rarapih kabeh. Ieu ge urang ka Allah ngan ngomong doang, Gusti Maha Maha Rahman Maha Rahim. Aing salat henteu. Aing puasa henteu, zakat henteu. Blon cak Gusti aing, emangna naon cak Gusti? Pan sia teh aing muji ka aing mah atuh parentahan aing tah fa'lun yunbiu anta limit anta zimil munim. Ku sebabnya na mere nikmat ka urang lakukeun, puji ka Gusti Allah, salat, puasa, zakat dan lain sebagainya. Puji. Aya di syukur. Syukur mah, syukur bahasa urang terima kasih. Cak Gusti Allah, malam yaskurin nas lam yaskurillah. Jelema nu teu syukuran ka manusia, teu syukur ka Allah. Jadi urang bersyukur teh kudu ka jelema heula. Eta teh sarua jeung ka Allah. Urang keur cicing bae poe Minggu hujan gede, jol bae jelema. Bae cicing bae, heeh, teu ka mana? Henteu. Tah, teu ka mana urang dibere rokok Haji Samsu 2 bungkus. Aboh. Molotot bae teu kicep-kicep. Bersyukur tata, bersyukur. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau wudu heula. Allahu akbar, brek sujud syukur. Lantaran nyana dibere Ji Samsu 2 bungkus. Dek beli hujan, duit teu boga, ai jol aya pohara jasa tanda. Ya syukur ngaranna bersyukur ka jelema anu mere nikmat ka urang sarua jeung bersyukur ka Gusti Allah. Ngan dibuktikeun ku ari mah. Dibuktikeun kos kumaha si bentuk syukur nu asli. Bentuk syukur nu asli tergantung jelemana. Lamun alim bita'limihi, kiai kumagan eta adalah bentuk syukur, teu kudu ngomong. Lamun hiji jelema dibere ilmu ku Gusti Allah, nyana dek magahan ngaji, dek saurang, dek duaan, dek 10, dek 100, nu jelas nyana magahan ngaji, tak eta bentuk syukur. Mun dibere ilmu teu dek dibikeun ka batur, kufur ngaranna. Lantaran aya nikmat pemberian ti Allah teu dek dibikeun ka batur, kufur nikmat. Dibere ilmu ku nyana ku Gusti Allah, tapi teu daek dikembangkeun ilmuna. Geus alim bita'limihi, lamun aya kiai daek magahan ngaji, eta ngaranna bentuk syukur. Geus syukur teh eta ka murid, alhamdulillah aing aya sia ngabaturan aing ngaji, aing bisa nyodakohkeun ilmu ka sia. Eta ka jelema tah bersyukur ka santri, bersyukur ka jelema nu daek ngahadiran, hakikatna mah eta teh syukur ka Gusti Allah. Geus eta kudu diomongkeun Gusti Allah, bersyukur ka dinya teh sarua jeung ka Allah. Malam yaskuril yaskurin nas lam yaskurillah. Jelema teh syukur ka manusia, teh syukur ka Gusti Allah. Bentuk syukurna mun dibere ilmu pagahkeun. Nah, santri ngan 3 bae. Mingguan teu jauh ti 5. Itu ge mun teu hujan. Hujan eueuh hiji-hiji acan. Gas eureun. Kufur ngaranna. Kufur nikmat. Lamun pamarentah biadlihi, syukrul imam biadlihi, syukurna seorang pemerintah adil. Lamun aya imam ti mimiti RT datang ke presiden, tah eta teh ngaranna imam, nyana bisa adil, teu kudu ngomong alhamdulillah, teu kudu ngomong nguji ka Gusti Allah, dengan bisa adil geus bersyukur berarti. Eta bentukna bae heulana urang mah bentuk. Geus lamun aya lurah bisa adil, teu kudu loba omong, keur syukur ka Gusti Allah. Aya camat adil, teu kudu loba omong, syukur ka Gusti Allah, ngan ngabentukkeunna dibentukkeun adil ka rakyat. Bupati adil, eta teu kudu ngomong geus. Allah memuji sia keur bersyukur ka aing lantaran aing nitipkeun jabatan ka sia, ku sia dipake jabatanana pake jujur jeung adil. Sia teh keur ngalaksanakeun syukur ka aing dengan pelaksanaan jujur sia jeung adil sia teu kudu ngomong ka Allah, asajana ngalaksanakeun adil, adilna imam, syukur berarti ka Gusti Allah. Lamun sugih, lamun nu sugih bisa dakotihi. Lamun aya jelema sugih bisa sodakoh teu kudu ngomong, eta adalah bentuk syukur ka Gusti Allah. Lantaran mun teu boga nyana teu bisa sodakoh. Nah kuari dengan sodakohna berarti keur bentuk syukur ka Gusti, teu kudu ngomong-ngomong ka Allah geus. Henteu kudu asal aya pake miskin tah, asal aya nu butuh tah, eta teh geus berarti syukuran ka Gusti Allah. Sanajan hatena poho ka Gusti Allah, nyana keur ngalaksanakeun syukur ka Gusti Allah. Jadi lamun alim bita'limihi, imam biadlihi, lamun nu sugih bisodaqotihi, etalah bentuk-bentuk syukur. Panjang mun didongengkeun tarifna mah geus teu kudu bae heulanan. Ieu mah langsung ngabentukkeun bae. Bongan aing mah ngajina jeung nu tilok mondok. Jadi haju ka harti panta. Oh, kos kitu daripada ngabudah ngomong bae. Lurah loba omong, ai jujur henteu, kufur berarti. Lantaran dititipan jabatan, nah camat teu jujur kufur, polisi teu jujur, abdi abri teu jujur, bupati, camat, kuah bae, gubernur, presiden, eta teh keur ngabentukkeun kufurnya na terhadap nikmat anu dibere ku Gusti Allah. Awas mamalana di akhirat. Mamalana di akhirat. Wari jadi menteri titipan ti Gusti Allah sarua jeung kieu Muhaimin, menteri naon ngaranna? Atau ayeuna mah menteri gitu agama sangan-sangan menteri agama. Oh, teh si Surya bener teh henteu teh si budak. Acak-acakan sana agama aing di dunia. Aduh. Surya cak bos ya Allah, Dharma 2, Ali tiluan berarti. Aing titip jabatan kementerian sia teh dijadikan menteri agamanya kade hiji ulah digunakeun ku maneh pake jang partai maneh P3, ulah digunakeun pake organisasi, ulah digunakeun pake ieu mah secara nasional titip aing ka sia. Jujurkeun jeung adilkeun teh kudu loba omong, asal sia ngalaksanakeun bentuk syukur ka aing geus aya, aing bakal mere la azidannakum. Lamun sia henteu jujur teu adil, kufur nikmat berarti sia, aing geus nyadiakeun neraka jahanam jang sia lain jang sasaha. Teu aya sumput salindung aing mah nyieun tes 2 bae sorga jeung neraka. Sia jujur sorga, sia teu jujur neraka. Nyahoun masyarakat kekabehan mun sia di akhirat lantaran di dunia teu jujur haju sia di akhirat dikasorgakeun aing cak Gusti Allah pasti didemo ku masyarakat. Embung aing. Mata ka Allah mah malah nu demo. Hai Presiden SBY, engkau telah diamanati oleh seluruh bangsa Indonesia, rakyat Indonesia 200 sekian puluh juta memandang dirimu, hai Presiden. Dan di dalam negara ini macem-macem yang harus dilindungi, mulai dari papan atas sampai papan selem kelem. Abeh ieu teh kursi teh kudu di sing hade. Sia teh kan boga cabang-cabang jeung ranting-ranting melalui sub-sub, mulai diatur oleh kementerian-kementerian, bila perlu tambah deui menteri besi kurang ngelolana. Kadituna terus aya gubernur per provinsi, aya kabupaten, bupati per daerah tingkat 2, aya jang ngembangkeun kejujuran jeung keadilan sia, aya kecamatan kabelah dituna jang ngembangkeun kejujuran jeung keadilan sia, aya desa, aya erat. Tah sok laksanakeun ku sia kade titipan ieu teh presiden teh. Sia jujur sia adil aing nyadiakeun sorga, sia teh jujur sia teh adil aing nyadiakeun neraka. Sakitu bae andai kata masyarakat ku aing ditanya jujur henteu, cak masyarakat henteu, ku aing moal dikasorgakeun sia. Aing teh deuk nanya, padahal aing nyaho aing bepan pangeran, tapi tetap saksi mata. Tah ieu nu bakal ditanya, lamun sia teh jujur SBY, hai ku aing dikasorgakeun, aing di demo. Jore amat pangeran Allah di demo. Ku si Alek, ku si Udin, Jepri. Itu bagus. Nu mantak moal aya be. Amal nu henteu dibales. Amal bagus, balesanna bagus, sorga, amal goreng, balesanna goreng, neraka. Janji aing. Padahal mah hak peto aya di aing. Sanajan maksiat bae ku aing geus kasorgakeun mah tuh kumaha aing aja nu aing. Sarua jeung baju sia. Baju ieu teh tiru ku daki dek dika lamarikeun bae atuh kumaha sia bae nu sia. Ieu geus nang istrika tapi na dek diteundeun di luhur hau atuh kumaha sia bae. Jabatan manusia ieu ngan meureunangan saimah-imah demo. Tak, kenapa? Ai itu nu can diseuseuh dadabud itu dibawa ka jero lamarikeun ai ieu meunang istrika kunaon dikahaukeun. Kumaha abah bae jeung nu abah. Tah, abah abah kudu kagrogolkeun we nya. Emang kunaon? Salah nempatkeun bah. Ai sapatu sokna di hulu apa di suku? Di hulu. Bener ieu. Eh kopeah di hulu apa di suku? Di suku. Atuh bener ieu mah abah mah dosisna tinggi kuduna ieu mah. Tah, berarti kan teu adil. Lamun sepatu dipake di suku adil, lamun sepatu dikahulukeun teu adil. Lamun kopeah dikasukukeun teu adil. Tah, kuari teh kos kararitu tah lamun kurang dibuka mah jelema teh loba nu teu araradil. Nah ieu balikan deui aya nu bentuk syukur, syukur teh geus teu kudu ku omong, langsung digawe. Boga ilmu urukeun bentuk syukur ngaranna. Langsung ka bentuk bae mah. Lamun jadi pamimpin ku adil bentuk syukur geus teu kudu loba omong. Lamun boga harta ku sedekah bentuk syukur. Langsung teh ku Allah dibere sorga-sorga bae geus. Dibere sorga geus ngolowong biasa sabadarna mah ieu lurah teh geus babari jasa tinggal ngalengkah doang ka sorga. Tinggal ngalengkah doang, plak sorga. Lurah mah babari jasa, asal bebeneran urusan rakyat. Ketika teu bebeneran urusan rakyat mah, wayahna ka sorga mah ka sorga. Ya di sate sakedeung. Bangsa 1999 tahun lah. Kaya antara muji jeung syukur. Alhamdulillahilladzi sadaya puji Gusti kagungan Gusti Allah. Puji nu opat ya tadi adalah nu Gusti Allah walil murad alilam bidzalik ngajelaskeun puji. Apakah nu dimurad teh ngan sakadar nganyahokeun kana pujian lil imani bihi karena iman atau memang ngalem langsung ieu itimal afyadu hasalis ngawujudkeun nu sabenerna mah sakumaha dina surat Kahfi. Geus kasimpulanna mah seluruh puji kagungan Gusti teu aya anu hak puji salian Gusti mah. Ai kitu kunaon Gusti make jeung hak dipuji. Gusti mah allazi khalaqas samawati wal ard, anu ngadamel 7 lapis langit, nu ngadamel 7 lapis bumi. Dijelaskeun ku Gusti Allah samawati wal ard khassahuma bizikri, henteu manusa, henteu hewan, henteu gunung, henteu laut. Lantaran panggede-gedena makhluk Allah langit jeung bumi. Azamul makhluqat linazirin, nu kadeuleu ku urang panggedena langit, nu kadeuleu ku urang panggedena bumi. Datang ka dibentuk-bentuk kurang teh dibagi-bagi ku manusia datang ka 5 benua. Benua Asia, benua Amerika, benua Afrika, benua Australia, benua Eropa. Lamun sabenua Asia bae ge aya Asia Barat, Asia Timur, Asia Tenggara, Asia Utara, Asia Selatan. Wah, luar biasa. Kitu kene Amerika, kitu kene Australia. Sabuade kumaha meureun tah sa Asia teh. Mun kurang di lempangan bae mah lempang hayang ngurilingan bentukna sa Asia bae heulanan sabenua Asia. Kudu pamit heula ka keluarga. Amit ieu mah hitung-hitung paeh mah. Emang kurang dek hayang kuriling-ngurilingan benua Asia ngan lempang. Cek keluarga geus dadah. Moal kapanggih deui pasti ieu mah ieu. Moal kapanggih deui, moal ka udag. Gede ieu teh gede. Gede sa Asia teh gede. Amerika gede, ngan panggedena mah benua Asia. Pangleutikna benua Australia. Leutik tah mah. Tah gede Asia, nomor kadua Amerika, nomor katilu Eropa. Nah, gede jasa encan lautan-lautanana. Langit ge pohara jasa, langit. Ah, teu kadeuleu. Tungtungna langit di mana teu nyaho urang. Teu nyaho urang teh tungtungna langit di mana. Aju ku urang mah kadeuleuna ngamparkan bumi, tapi nurut cek ahli astronomi, ahli falak, buleud bumi. Bumi buleud, komar buleud, bulan mata poe Samsun buleud, Zuhra Zahra buleud, Samsun Zahra mata Zahal Zuhal buleud. Planet anu 12 baruleud kabeh Jupiter dan lain sebagainya baruleud. Jeung ngabogaan poros kabeh ge ngabogaan tempat lempangna. Wa kullun fi falakiyas bahun. Kurang sok dibabaca pan di surat Yasin. Wa kullun fi falakiyas bahun. Wal qamaru qaddarnahu manazil hatta 'ada kal urjunil qadim la syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wa lal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki. Lantaran teu ngarti atuh henteu nyaho maksudna. Teu paham dibaca mah dibaca bae. Padahal mah wal qamara qaddarna kaula nu agung geus nakdirkeun geus mastikeun al qamara kana perjalanan bulan. Wal qamara qaddarnahu manazila aya manzilah manzilahna nu mantak aya manzilahna di ilmu falak teh. Ieu teh keur manzilah naon kuari di bulan naon. Ngitung ti April, April, Maret, Mei, Juni, Juni, Agustus, September, Oktober, November, afhamtun. Berarti ayeuna dina hamal burujna teh lamun April, Mei, Maret berarti marhutun, Maret hut dina manzilah hut berarti. Geus engke aya usna aya 9, geus aya manzilah-manzilahna. Wah, beuki angel wae mondok kos kieu. Beuki angel beuki. Geus engke aya jihad samsonan kitu simal, aya janub, Apamtun Maisalhun Yuljalhun Agasus Sepsun Jun Burujun Simaliun April Mei Juni Juli Agustus September. Ieu adalah Buruj Simali. Berarti perjalanan matahari adalah kaler. Okbizun Nob Asdun Deskozun Abdal Jan Jantun Septun Tun eta adalah Janubiyun kaditu. Berarti engke burujna adalah Simaen Janubi kidul. Mata kurang neuleuh bulan geus teu kudu hese ka kidul apa kaler kidul apa teu tina bulan apa bulan naon ieu Maret oh marhutun Simali deuleuh ku ka belah kaler tuh teu kadeuleuh bulan ge susu eta bae nu kadeuleuh. Aya manzilah manzilah engke aya manzilah manzilah dabron manzilah mah macem-macem tadi ilmu falak. Wal qamaru qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjunil qadim sehingga nyana balik deui ka nu awal. Engke di manzilah nu ieu tas poe ieu manzilah nu ieu poe ieu manzilah deui poe ieu manzilah deui sapoe-sapoena nyana pindah-pindah manzilah si bulan teh. Engke geus aya 30 poe balik deui nyana qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjuni hatta 'ada balik deui al urjunil qadim kos kanu baheula deui ka awal kitu jeung kitu wae. Kitu jeung kitu la syamsu yang bagi laha antudikal qamara moal aya bulan ngudag-ngudag mata poe, moal aya panon poe ngudag-ngudag bulan. Hartina lantaran aya porosna masing-masing moal ngagiclek poros maton panon poe pindah ka poros bulan atau bulan pindah ka panon poe tukerannya nacak bulan sia di dia aing di dinya. La syamsu yang bagi laha antudikal qamar walal lailu sabiqun nahar moal aya peuting miheulaan berang-berang miheulaan peuting atuh geus aya dina jamna lantaran melalui panon poe melalui bulan bakal kanyahoan poe bakal kanyahoan di jero poe engke aya jam. La syamsu yang bagi laha antudikal qamar walal lailu sabiqun nahar geus dijelaskeun ku Gusti Allah ulah hese-hese wa kullun fi falaki yasbahun aya paranti lempang-lempang nah kareta kareta cek tukang babadean mah jeung Garut mapan loba kareta naon sababna sia eta kareta lamun aya jalan teh sok dimake papalang gitu kan ya kan kareta tek aya pintu sok dipapalangan gitu babadean tadi Garut mah naon sababna sia atuh sabab sababna beusi aya motor ka ditu lain kunaon beusi kareta mengkol ka dieu. Khawatireun tuh kan eta wa kullun fi falak yas boro-boro bulan boro-boro panon poe kareta ge aya porosna hese-hese teuing teh nu matak diatur ku ilmu falak geus asal falakna salah bae salah dah nanggalkeun salah lompat ka mana ge salah buatan Yahudi teu percaya aing mah sebab lamun Quran geus geus boga falak sorangan wa kullun fi falak yasbahun teu percaya sia bodoh aing mah boga falak sorangan mantak kiai kiai galak ka murida aji palak kula digalakan ku abah kula aji sia palak jang sia bae heula batur onaman sebab naon di akhir ternyata Yahudi neuk mengkol-mengkolkeun urang rumus nu kuari rumus nu kuari teu bisa nyieun sorangan dijieunna ku Yahudi bae dek nuturkeun eta dek nuturkeun eta los tapi kan wa kullum fi falaki yasbahun ih atuh urang mah bisa nyieun sorangan rumus Islam mah rumus di Islam nyieun sorangan urang teh nyieun geus beak ya tahunna tahun 1200 kuari tahun 1400 tinggal dijieun ku sorangan. Masya Allah hese-hese amat daripada urang nuturkeun ka Yahudi can puguh can karuh. Ini ngaji ke mana sih? Itulah Gusti Allah teh nu mantak sadaya-daya nyanggakeun puji nu Gusti lantaran Gusti manu ngadamel 7 lapis langit encan kadituna aya aras encan kaditu aya Sidratil Muntaha encan kadituna aya rop-rop encan kadituna aya kolam aya Lauhil Mahfuz. Masya Allah berbagai pengalaman para rasul diantara Kangjeng Rasul urang ketika Mi'raj boro-boro sasaha malaikat Jibril ngan datang ka langit ka-7 bae pamitan malaikat Jibril tidinya teh Muhammad teu bisa kula mah naik ka luhur terus lantaran wilayah kula mangan sakikieuna bae. Cak Kangjeng Nabi mah nya ti handap babarengan datang ka dieu aing kula ditinggalkeun hayu bae embung lain wilayah Jibril mah Jibril embungeun ngalengkah nu lain wilayah. Jujur jas. Nah atuh aya lurah, camat, Gusti Allah nu agung, bupati dan lain sebagainya lah hese neangan jujur. Embung. Ih cek Kangjeng Nabi milu bae saeutik. Mat cek malaikat Jibril hampura mun kula saeutik bae ngalengkah tutung kula. Lain wilayah kula. Atuh pamit cek Kangjeng Nabi. Teu bisa hartina deuk menghadap ke Allah teh teu bisa dibarengan ku sasaha sorangan. Teu bisa dibarengan ku sasaha sorangan ka Gusti Allah eta teh hakikatna mah kos kitu. Zahir mah bisa dibarengan, batin mah tetep bae sorangan ka Gusti Allah. Urang ayeuna babarengan ngaji, batin mah masing-masing ka Gusti Allah. Aya nu geus neuleuan jam bae kebel teuing teh kiai. Batin mah masing-masing. Tah ieu ge urang teh hudang ti peuting sorangan ka Gusti Allah tadarru, masyaallah. Hanya Allah nu apaleun, hanya Allah nu terangeun. Kadeketan urang jeung Gusti Allah hanya Allah bae jeung dirina nu nyaho. Karasa deket jeung henteuna jeung Gusti Allah karasa. Karasa jasa deket jeung jauhna jeung Gusti Allah. Wari-wari urang kieu maksiat, mabok, kabeh ge ta boga perasaan jauh jeung Gusti Allah. Boga harta teu ngazakat, eta ki haji nu hartana berlipat dari zakat dirina teu bisa dibohongan. Nuranina asa jauh jeung Allah. Kuari dek we urang boga harta kabaraha zakatna aya 20 juta mah plek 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 di nolkeun hate bentuk ibadah ka Gusti. Kakarak sakitu ge asa deket jeung Gusti. Asa diseuri-seuri Allah teh asa seuri. Aing keur seuri jeung Gusti Allah. Asa kos kitu. Kuari zakat kaluarkeun, puasa urang normal, salat biasa, urang tahajud asa deket biasa jeung Gusti Allah. Masya Allah. Coba ge nu sok tahajud mah, hudang isuk-isuk moal aya marah. Moal aya jelema nu sok hudang ti peuting moal aya marah. Lawan sababna, sebab asa deket jeung Gusti Allah. Isuk-isuk diuk di meja dibawakeun kopi jeung henteu bakal moal aya reaksina naon ka pamajikan. Moal. Moal aya keur dibawakeunana malah cek hate lah ning teu kudu ngarepotkeun. Tapi lamun urang kerek bae, hudang subuh kaberangan, mandi gejebur-gejebur, salat subuhna sakieu kunut nih. Isin pan, luhur kieu besi aya nu nyengserikeun sakieu. Allah mah dini mana. Keberan anak kadinya bah, pan kunutna di dinya ka luhur. Keur salat kieu, goblok, ulah loba omong sia. Beres salat langsung ka meja. Eta ketin marah di, "Hei, kopi atuh." Tengah kopi atuh. Gua kopi naik meuli atuh. Pan duit teh dibere. Sia sok ngomong, ayo. Meuli. Atuh geus marah luar biasa. Geus bae dikerokeun bolseng. Tah, langsung. Tah, tadi mah paroe, kuari mah cang. Pamajikanna seuri we, bebeja. Emang eta karasana kumaha? Kopi geunah. Heuy, tah mah bolseng. Paingon pek deui. Goblok sia cak. Eta akibat teu peuting teu hudang mamarahan. Mamarahan. Nah. Iyalah Gusti Allah ieu keur carita allazi khalaqas samawati wal ard. Allah teh panu ngadamel 7 lapis langit. Masya Allah, encan nu lain-lainna. Haju eueuh nu nyaho kelegaan langit. Wal arda jeung bumi. Di jero bumi teh wah tersimpen macem-macem. Aya minyak di jero teh, aya solar, aya besi di jero teh, logam, perak, emas dan lain sebagainya. Aya emas onom teu kudu jero taneuh. Di Brebes ge loba tah emas mah. Tah eta. Loba jasa tah eta teh tersimpen allazi khalaqas samawati wal. Mantak puji ka Gusti Allah. Masya Allah nu mantak disebut samawati wal padahal mah gunung aya laut aya nu kadeuleu kurang panggedena langit jeung bumi. Naon deui? Wa ja'ala zulumati wan nur. Jeung Allah ngajadikeun popoek-popoek wan nur jeung cahaya-cahaya. Ai di dieu zulumat mah dijamakeun, ai nur mah henteu. Naon eta teh rahasiana? Lantaran ai zulumat mah sababna loba jasa. Mantak wa jamaha dunahu Allah ngajamakeun kana zulumat. Ain nur mantalika ti asbabiha lantaran loba pisan sabab-sabab zulumat. Poek mah loba jasa. Hiji tertutup poek, kedua poek tina sinar, tilu poek tina matahari, mencakup kana poek ku kabodohan. Poek eta macam-macam lontok zulumat mah luar biasa lobana. Geus dijamakeun ku Gusti Allah. Tah langit bumi nangieun Allah, caang jeung poek nangieun Allah. Geus nu Allah atuh kabeh ge mantak naon atuh urang menta cacaang tina popoek ka Gusti Allah. Eta ka Gusti Allah cacaang teh. Cacaang sinar lampu, cacaang sinar mata poe, cacaang sinar bulan. Jelas tah mah cacaangna. Tuapin paling sulit cacaang mata batin. Nur teh mencakup kana cacaang hisi zahir jeung cacaang batin. Jero hate lamun geus caang Quran kadeuleu per huruf rahasiana. Tersingkap jelema maksud-maksud jelema kanyahoan. Lamun urang geus caang mata batin, sieun urang teh tembong ka Gusti Allah, caang mata hate ngaran. Aya pengajian caang mata hate, ah urang neangan cacaang ngaji, neangan cacaang ngaji mah, neangan cacaang. Nu tatarina teh nyaho rukun salat barang ngaji nyaho caang bray. Nu tatarina teh nyaho rukun wudu barang ngaji bray. Nu tatarina henteu nyaho kredit haram bray. Bray. Gaji mah ngaji bae tapi poek bae tetep. Jadi ku Gusti Allah can dibukakeun teh, encan datang kana ner caang encan. Ka karakter sikap saeutik we teng teng kayak nutup deui. Di majelis mah oh, terbuka, asal keluar di majelis nutup deui. Teh cacaang eta du hese teh tandu mantak. Loba ulama ninggalkeun umatna heulalah neangan cacaang we heula. Di jero kamar, di gunung, di leuweung neuk neangan cacaang, abeh ulah tagoyur, ulah bimbang, ulah robah. Lantaran cacaang ieu teh kadang-kadang kalimpudan, begitu urang geus boga ilmu caang. Kuari bisa beramal caang, bikeun ka batur, ojol jeung duit poek. Cacaang nyieun pondok pasantren, nyieun proposal ka Pemda poek. Nu tadina pasantren salaf modernkeun ku urang poek. Poek. Lain hayu beki caang, beki caang, beki caang, beki poek, beki poek, beki poek. Nur buatan Allah penta ka Gusti. Janu Gusti. Urang boga tanaga ti Gusti penta supaya tanaga gede. Lamun urang make medis tanaga make gede, make suplemen. Suntik, gedekeun bae suntik mati. Abeh gagah. Abeh gagah ketergantungan terhadap obat medis. Tapi aya gagah teh ya, gagah ruhani. Maca Quran jadi gagah batin, maca sholawat jadi gagah batin. Berani hudang malam, tapi lamun nu make pel teu berani hudang malam. Gagah biasa. Make obat ieu obat itu ketika hudang peuting puyeng. Digisik-gisik mata. Wah. Aya tah nu hayang hudang peuting teh kan aya tah jelema tetep bae ngan nya encan dibukakeun dipantogeun huluna ge. Kunaon hayang hudang aing ditunduh jasa. Aduh geus puyeng jasa haneuleun anggal deui golepa. Awak mah gagah tinju mah bisa, ngalawan peuting teu bisa. Tapi sering maca Quran, sering ngaji, sering maca sholawat. Begitu hudang jam 2, Masya Allah. Nikmat jasa. Langsung hudang ngala wudu. Set, Allahu Akbar. Pas tahiyat teh salam deh. He. Sarwana. Tapi nu jelas jana waniun ngalawan peuting. Teh eta lah. Ieu lah. Wa ja'ala zulumati wan nur tsumma alladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Tapi jelema nu kafir mah mengkol nyana ka pangeran. Sakitu geus jata mun ditanya langit buatan sa Allah, bumi buatan sa Allah, nu boga poek sa Allah, nu nyieun caang sa Allah. Iman atuh sia ka Allah, moal ka Isa bae. Blot kafir. Nu nyieun langit bumi sa Allah, Nu nyieun caang jeung poek saha? Allah. Percaya tuh ke Allah bahwa apa Allah, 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 Allah teh pangeran. Henteu abdi mereka patung mae. Jelema kafir teh kararitu. Mata hatena teh dibungkus ku Gusti Allah, teu dibukakeun hijabna. Padahal mun secara ilmiah geus cahoeun nya ge. Saha nu nyieun atuh langit ti mimitina jauh mun lain Allah. Eueuh dongengna langit dijieun ku saha, eueuh dongengna bumi dijieun ku saha, sedangkan aya makhluk pasti aya khalik. Telusuri melalui ilmu filsafat bakal kapanggih, pasti aya nu nyieun. Buada teangan nu nyieunna moal kapanggih kecuali Allah. Percaya tuh henteu deka batu bae. Geus jelas ieu teh langit ciptaan Allah, bumi ciptaan Allah, poek jeung peuting teh ciptaan Allah. Tinggal percaya bae atuh iman Allah teh pangeran, tapi tetep bae Summalladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Endahan mengkol jana mah ibadah teh nyembah teh ka Tritunggal. Maryam, Bunda Maryam pajar Pangeran Isa Al-Masih pajar Pangeran batu, patung pajar Pangeran kayu pajar Pangeran. Nauzubillah min dzalik. Nandakeun bahwa Allah teh Pangeran. Dalilna aya dadamelanana. Naon dadamelana? Langit bumi poek jeung caang. Teu kaarti mun aya dadamelana eueuh nu ngadamelna. Pasti atuh Pangeran teh Allah lantaran aya dadamelanana. Wallahu alladzi khalaqakum min tin. Dek nyaritakeun kelanjutanana pembuatan Kangjeng Nabi Adam. Asal Kangjeng Nabi Adam geus kajahoan pembuatanna tina naon, berarti urang ge bakal kanyahoan tina naon ke engke. Wallahu alam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah.